Nyempol kan? Nyenak itu. Lawan kata dia. Mukodimah ya. Lan. Pohon mukodimahin. Enak sih mang. Mukodimatul utai iki ku mukodimah. Yang kosimu ilmu hadis ila kismani. Yang kosimu kabagi apa ilmu hadis ila kismani kana dua bagi. Al-awalu ilmu hadis riwayah, wasani utai kaduanya ilmu hadis riwayah. Walikulin minal ilmaini, walikulin ilmu masing-masing dan selesai minal ilmaini saking ilmu dua. Opo mabadiun kira-kira mabadi yang bagi opo ma'rifatuha nganyaukeun ieu mabadi wal ihatatu jeung ngaliputi biha kana ieu mabadi dia kuna supaya kabuktosan sapa sari'u anu sare Muwa lah. Muwa jengan. bihima dina ieu ilmayan teh ala basiroh tamah ala basirotin tamatin tetepan karena kewaspadaan anu sampurna ya khusus wala nasro'a jeung yakitu mandang kami di bayaniha wala nasro' jeung yakitu mandang kami di bayaniha dina merkalakeunana ieu mabadi wa naqulu mangka ngucapkeun mabadi ilmil hadis diroyah utai mabade ilmi hadis diroyah yuhadu ditakrifan opo ilmu hadis diroyah ilmu hadis diroyatan yang diroyah bahwa utawi ilmu hadis diroyah al ma'rufu anu tos dikanhaukeun bil ilmi mustalahil hadis kalau ilmu mustalahil hadis di andahu kalau saenyana kalakuan ilmu yaitu hiji ilmu yurofu anu bisa dikanyahokeun di sabaraha ilmu opo awalus sana diwal matan kira-kira tingkatan sang matan wa kaifiyati tahammul sareng pertingkah tahamu atau menerima hadis wal ada jeung nyampaikan hadis wasifatu rijal jeung pira-pira sifat rijal wa ghairu zalika jeung salianti kabeh wa mauduhu sareng utai mauduna ilmu hadis sasaranana garapanana ilmu hadis diroyah deui ku sanadu sana dual matan sareng matan min haitsu sihat dina jihad sahna wal hasan jeung hasan wa nahwi dalika jeung sampurna wa samratuhu utawi samrohna wahna memahami ilmu hadis teh lah ma'rifatul hadis sahih nyahokeun hadis-hadis nu sahih wa waluman sonapa sareng utawi kawitanana anu ngarang kawitanana ulama anu ngarang di dina ilmu hadis diroyah sopo al-Qadi Abu Muhammad Al-Hasan bin Abdullah Ar-Rahman Ajamah Muji Hurmuji Hurmuji rahimahullahu ta'ala wasama ngangaranan ieu Qadi Abu Muhammad kitabahu kana kitabna Qadi Abu Muhammad Muhadis al-Fasil ing kitab Muhadis al-Fasil wasmuhu jenenganana ieu ilmu hadis diroyah la ilmu hadis diroyah wa yusama sok ngaranan ieu hadis diroyah mustalah hadis wal istimdaduhu sareng sumber pengambilanana
ilmu hadis diroya minta tabu ahwali ruwatil hadis tina mineng terjadina kalakuan rawi hadis mengungkapkan awan mineng lah gitu ungkapkan kakang ya dimuat dari dia kakang wahikmatuhu sareng wahukmuhu sareng hukumna ilmu hadis wahukmuhu sareng hukumna nganyakeun ilmu hadis diroya annahu fardu ain hukumna fardu ain alaman ka jalma-jalma ing piroda anu nyorangan bihi kerkete ini wa fardu kifayah sareng tiasa fardu kifayah inda ta'adu di nalika binggulan wa nisbatu sareng nisbatna ilmu hadis diroya ila goirihi kana salian ilmu hadis diroya minal ulumi nyatana tina pira-pira ilmu iku atabayunu tabayun tidak ada kaitannya berarti mulai sigana wa fardlu sareng kautamaanana ilmu hadis diroya annahu sayana fardlu alamin asrofil ulum tina pangmulia-muliana ilmu idbihi karena dengan ilmu hadis diroyah yu'rofu bisa dikanyahokeun opo al makbulu anu makbul wal mardudu jeung anu mardud anu diterima jeung diterima wa masailuhu sareng pira-pira masalahna ilmu hadis diroyah iku al qadoyahu qadoyana ilmu kakaulina kaya pangucap urang sadayana kulu hadisin sohihin yustadalu anu dianggap dalil bihi kalan muqaddimatun sabadana musonif nyarioskeun meureunang atana tinggal bahas muqaddimah kitab anu bersehubungan sareng awalan permulaan muqaddimah kitab. Jadi ada nyarioskeun adalah muqaddimah ilmu anu bersangkutan sareng anu bakal dipahamina panaon anu bakal dibahas dirinya kita disebut muqaddimah ilmu. Jadi baheula ingat keneh beudanya sadayana aya muqaddimah ilmu aya muqaddimah kitab. Disebut muqaddimah kitab adalah hiji keharusan dina permulaan karena ada satu hiji aya hiji ketentuan anu memang seharusnya eta dina mimiti hiji oge di surah dina mimiti maka sok disebut muqaddimah kitab anu sehingga para ulama ngabahasakeun teh hukumna teh wajib gitu wajib bahwa hal eta teh karena aya hiji ketentuan anu kudu ditetapkan di mimiti maka ketika kaayaan dianggap bahwa eta teh sae maka dimuatlah dina mimiti ya salah satuna adalah maca bismillah alhamdulillah sholawat salam ketika para muslim ngabahasakeun itu hiji kewajiban wajib sonai disebutna sabada meureun saterusna masalah-masalah pasunatan sapertos ngayakeun bade pasol hito ngayakeun bade baruatul istihlal ada ngayakeun bade ta'anut kitu nya ngayakeun bade sasalaman lah gitu tah eta teh naon teh yang ngayakeun bade-bade lah hukumna pasunatan gitu nya bade udud dan lain sebagainya. Nah itu sesuatu anu memang ayat ketentuanan aya. Di naon ketentuanan adalah hadis Rasul. Jadi beureudan nomor kaitannya adalah satu kaitan sejak itbah karena hiji padamelan Rasul beh dituna adalah anjuran. Tadi dia nu dicarioskeun muqaddimah kitab kan itu. Muqaddimah ilmu. Anu dina ta'rifat Imam Jirjani sok ditarifan kaayaan muqaddimah ilmu teh mayat tawaqqafu alaihi su sesuatu anu katawakukeun ketika nalika rek tandang kana hiji etapan ilmu gitu ya. Jadi alangkah saena meureunnan ketika orang memahami kana hiji kitab panaon anu bakal dibahas kita ini harus tahu muqaddimahnya dulu gitu ya. Yang disebut muqaddimah ilmu anu sehingga ia memberikan satu pemaparan bahwa luar biasa kalangan ulama
dari mulai meneliti karena hijipan ilmu teh di definisianana ilmu naon kamana ieu arahanana keur naon pagaweana kumaha hikmahna saha penciptana dan sebagainya. Jadi ulah nepi ka memahami karena hiji ilmu teh urang teu nyaho definisina ilmu itu apa. Urang belajar karena fikih teu nyaho kok definisina fikih teh naon kan gitu. Definisina fikih. Anu sehingga nah ini kadang-kadang PR ke urang ketika memahami karena siji subjek pemahaman teh urang teu nyaho heula mabadena. Maka para ulama nandakeun luar biasa penelitian untuk satu pemahaman teh diteliti dengan 10 perkara anu disebutkeun mabadiul asro atau arti muqaddimatil asaro mabadiul asro innal mabadi muqaddimatil asro mabade sadayana pante sadayana aya 10 nomor kahijina definisi para ulama. Namun satu acana di dia ngabagi heula cenah yan qasimu ilmu hadis teh ila qismani. Bahasana ilmu hadis anu termasuk daripada deretan-deretan ilmu syariah sakumaha ningali dina Fawaidul Makiyah bahwa ilmu syariah teh aya 3. Hiji pantafsir, ilmu tafsir teh. Nomor kaduana ilmu hadis, ya pan hadis. Lah nomor katiluna adalah ilmu fikih. Jadi disebut ilmu syariah. Boleh kenaikannya tadi makanya dia sekolah gitu. Ilmu hadis teh tergolong daripada ilmu-ilmu syar'i. Ilmu tafsir, ilmu tafsir, ilmu hadis, sareng ilmu fikih kayak gitu, ilmu fikih. Nah di sanalah aya ilmu mustolah termasuk tina deretan naon kan gitu nya. Sabab dina ninggal kana pembagian dina bidang ilmu mah sakumaha dina Fawaidul Makiyah aya ilmu syariah, aya ilmu adabiyah, ilmu akliyah, ilmu riyadoh kan itu. Termasuk daripada ilmu naon. Kusiga-siga karena tidak menerapkan kanan ilmu mustolah kan itu nya. Kalebat nate kalebat ilmu adabiyah. Karena tersusuna daripada ilmu mustolah teh baik di dina fikih sama adalah mustolah fikih. Karena istimdad daripada ilmu mustolah hadis ya ku akibat ningali kebiasaan para mustaroh hadis mengungkapkan hal eta gitu. Nah datanglah mustolah hadis. Begitu juga mustolah fikih. Ku kebiasaan para nudoril mustahid salah satunya adalah Imam Nawawi jeung Imam Rawi bagiannya Ibnu Hajar ngabahasakeun begini. Nah dimuatlah ilmu mustolah makana dekade ayeuna bijilna ilmu mustolah mah setelah 1000 sekian. 1000 sekian. Nada beda lah gitu. Pengkajian tugas sabada para mustaroh hadis dari Imam Bukhari, Imam Muslim ungkap atau memaparkan jantan kitab. Kebiasaan para ulama ngamuat aya hal bahasa kieu kan. Aya bahasa Hasan, aya akhbarona, aya nah itulah bijilah kaayaan ilmu mustolah hadis. Begitu juga di fikih kenapa aya magir al asoh bil asoh dan lain sebagainya. Terus aya atap di kaidan make lapad kada dan lain sebagainya. Tujuannya apa? Nah dibongkarlah dengan ilmu-ilmu mustolah. Jadi toh di fikih mah lebih panjang ya aya mustolah fikih, aya usul fikih kan itu. Di samping keayaan ilmu fikih teh. Maka makin berat orang memahami nanti lamun hayang benar-benar jadi pakar fikih mah. Salah satu nanti berenang di samping keayaan pakar kudu paham karena usul fikih, kudu paham oke karena mustolah fikih untuk mengetahui bagaimana ibarat-ibarat yang tertera dalam kitab anu dicarioskeun ku kalangan-kalangan ulama. Itu cukup 7 tahun lagi ya. 7 tahun. Hah? Cukup 7 tahun lagi tuh berarti ya. Oh anu akang mah Umur 10 tahun gak bisa. Al awalu nomor kahiji ilmu hadis diroyah. Ini diroyah itu adalah boleh si kata seperti ningali bahasa dina kitab-kitab fikih aya bahasa
hayawanul bar, hayawanul bahar gitu. Hayawanul ma'i sana, hayawanul bar disingkat jadi maul bahar, maul bar disebut katanya. Diroyah itu adalah mengarah karena orang lah sebetulnya yang mempunyai cerita. Maka yang diarahkan garapanana mauduna adalah sanad. Kan gitu ya. Berarti mengarah tentang orang nah. Diroyah disebutnya yang punya ceritaan kan gitu ya. Yang punya cerita. Nomor kaduana ilmu hadis riwayat yang diriwayatkan nah. Berarti naona matana kan gitu ya, matana. Tras walikulin minal ilmain yang tina masing-masing dua ilmu tadi ada mabade tadi yaitu mabadiul asro atau napi nya mabadiul asro, maka yang bagi ma'rifatuha sayogianya. Ini makna yang bagi kan seperti gitu nih. Aya di maknaan wujub, aya di maknaan sunat kan gitu ya. Ya kan urang mah meureunna hayang paham sebetulnya ya memang sakuduna lah gitu. Wajibna wajib sonai anu memang pikeun menyempurnakan memahami hal itu ya mesti harus tahu itu mabadiul asro. Wal ihatoh biha naon tujuanana liyakuna sari'u fihi ma alal basirah tama. Intina begini meureunna lamun aya tukilan ti wardoi mah li istihalati tawajuhi nafsi kan. Jadi seseorang lamun teu apal naon eta ngaranna acan jeung naon kumaha rasana, kumaha ngeunahna, kumaha paedahna, moal mungkin hate bisa berambisi kan. Kada bahasa teh cek tukang cek mama di BJS mah idalam yahrib lam yahib, wa idalam yahib lam yakul gitu ya. Ketika tak kenal maka tak sayang gitu, ketika tidak sayang tak akan ada kan seperti itu. Walinas jeung kami tandang pibayaniha dinamartelakeun sadaya mabade panakulu maka ucap kami mabadi ilmi hadis diroyah yuhadu ilmu hadis diroyah di takrifan ilmu hadis diroyah teh wahwa al ma'ruf anu tos dikanyahokeun bi ilmi mustalahul hadis bi anahu ilmun yu'rafu bihi ahwalus sanad wal matan. Hiji ilmu anu mertelakeun kana koidah kan gitu ya. Nomor telakeun tentang koidah atau qanun dia di matana aya qaid seperti ngabahasakeun kullu hadisin sahihun kullu hadisin hasanun seperti itu. Pikeun nganyahokeun kana ahwal sanad jeung matan. Jadi ilmu anu bila mana paham betul dengan ilmu ini urang bakal nyaho berenang kana kumaha kaayaan anu disebut matan, kumaha anu disebut sanad lah gitu nya disebut sanad. Sakumaha dipayun kaayaan definisi matan teh, definisi sanad teh adalah hiji torikun al musiru ilal matan, sesuatu anu menyampaikan kana matan anu kan gitu nya. Jadi kana matan. Matan adalah maksud tina kaayaan hadis tadi. Matan tapi disebut lamun cek bahasa urang mah makulul qaul nah kan seperti itu. Wa kaifiyati tahammul jeung ilmu anu mertelakeun tata cara ataupun metode tahammul. Hatosna tahammul teh adalah menerima na hadis ti guru ka muridna. Wal ada jeung nyampaikeun deui ketika beliau menjadi guru merenangkan seperti kitu nya. Nyampaikeun deui ka muridna. Jadi dengan paham kana ilmu ieu teh bakal nganyahokeun para ulama bagaimana menerima hadis dan bagaimana menyampaikan hadis deui kan lain seperti itu nya. Ieu rupi-rupi tata cara kaifiat tatahamu sok di isarahan dengan ibarat-ibarat para ulama khususna dina Bukhari aya bahasa hadasana aya ahbaroni hadasana dan sebagainya kan kayak aya jeung kaitu bahasa-bahasana sabab dina hiji tatanan tahamu teh rupi-rupi para ulama nya. Rupi-rupi. Batak lamun ngabayangkeun kaayaan luar biasana Imam Bukhari sungguh benar-benar luar biasa. Daya di kaayaan kitab anu saunik kan gitu ya. Sa megah kitab karya Imam Bukhari. Sabab hanyalah Imam Bukhari yang memuat keayaan sanad-sanadna, bahkan sanad tersebut rijal hadisna dicarioskeun samemeh nyarioskeun matan.
kadang tilu jalur urang mah rek nyusul eta omongan kadang-kadang sabar hiji kan eta omongan terus kitu nya anu katampi ku beliau sapertos kitu makana lamun ningali kaayaan naon gitu luar biasa na bakal nimulkeun kenyataan naon kasikohan kana eta kitab tersebut sapertos kitu karya Imam Bukhari maksudnya seueur perjalanan tahammul teh aya secara nguping ya secara nguping disebut bahasana teh asima kebiasaan aya kroase maca sih seh guruna maca kana hadis tina kaayaan anu ditalarna atawa tina kitabna gitu teras murid-muridna meureunnan kaitinya nguping kana eta cariosan guru tersebut maka adana nyampaikeunana beliau ka muridna deui itu berbeda. Nyata sok ngabahasakeun sami itu hadasani atanapi hadasana lamun kaayaan si guru berarti muridna seueur kan kitu nya. Hadasana atanapi sana uladun. Sapertos kitu. Aya deui murid teh anu setoran. Aya deui murid teh sapertos setor sok ngabahasakeun dina kitab anu sanes mah ardon nya ngasongkeun gitu. Ngasongkeun murid-muridna anu maca muridna kaayaan anu maca kana eta hadis teras guruna ngupingkeun ataupun beliau anu sanes-sanes ada seperti kieu lah ketika muridna teh seueur beuneunan nu saurang setor ka guruna teras abdi ngupingkeun teras abdi ngariwayatkeun deui ka nu sanes seperti kitu nya sapertos kitu nah ieu ketika kaayaan adana menyampaikan deui ka nu sanes kitu menyampaikan deui ka nu sanes maka bahasana sanes ku hadasani tapi biasana qara'tu ala fulan atawa wa quri'a alaihi wa ana asma'u jadi urang mah teu nyampaikeun ka guru teh dengan rerencangan anu nyampaikeun ka guruna sapertos kitu atawa hadasana qiraatan alaihi kan kitu nya atanapi ahbarona atanapi ahbaroni nah berarti kita memahami ketika aya hiji hadis anu di awalna hadasani atanapi hadasana ya urang juga pahamna seperti kieu oh berarti Imam Bukhari waktu itu nampi nati guruna waktu itu seueuran maka bahasana hadasana guruna nu nyampaikeun atawa Imam Bukhari atanapi rerencana Bukhari nu nyampaikeun ka guruna maka ngabahasakeun Imam Bukhari ka murid-muridna adalah barona kan seperti itu nya aya ijazah sami ijazah diambil tina kata jajah membolehkan kan gitu ya membolehkan si guru kaayaan ka murid teh pikeun ngaijazahkeun deui ka nu sanes pikeun ngabacakeun deui ka nu sanes eta ijazah ijazah teh dengan arti kata alah idin kana ngariwayatkeun baik pun bahwa eta teh secara ucapanana ataupun secara tulisanana sapertos lamun ta dina rumus penyampaianana ka muridna ngabahasakeun ajaztulaka antarawi sapertos kitu nya ngaijajahkeun kaula ka anjeun antarawi kanu diriwayatkeun ani ti kaula aya itu ijazah aya munawalah nomor kaopatna tahammul itu berbentuk munawalah. Intinya munawalah itu dipastikan kaayaan tulisanana ka seorang muridna terus dipiwarang pikeun nyampaikeun ka murid-muridna nu sanes ngagelarkeun kana eta anu dicarioskeun kan itu disebut kaayaan munawalah. Nah dibarengan dengan bahasa ijazah antara pinteu. Jadi teu kudu dibacakeun yang penting meureunnan ya kami ngaijazahkeun kana ieu kitab keur ka anjeun sok ku anjeun bejakeun ti kaula ieu teh sapertos kitu nya. Sapertos kitu.
Maka bahasa teh cenah ke aya muqaronah bilabdil ijajah, aya mujarodun anil ijajah bahasa teh gitu. Itu harusnya munawalah. Nyata masihkeun si Syekh ka murid-muridna berbentuk tulisan. Hada riwayati antulan seperti itu kaayaan penyampaian si murid kan si murid ka muridna deui kitu nya. Ka muridna deui. Atawa sok dibarengan kalawan lapan ijajah. Masihkeun si guruna ka santri-santrina berbentuk tulisan anu hanya teu nyarios ieu panguping kami anu nampi ti kami silahkan kanggo salira sapertos kitu nya. Kanggo ajeun berenang sapertos kitu. Nah ieu lapadna atanapi lapad adana penyampaian kaayaan si muridna dari kanggo ka muridna deui kitu nya. Bahasana teh tawallani atanapi tawallani wa ijajani sapertos kitu lamun dengan pakai bahasa ijajah. Aya deui dina bahasa tahamul teh dengan berbentuk tulisan gitu ya. Berbentuk tulisan. Guru nuliskeun kana panguping ka pangupingna teras dipasikeun deui ka nu hadir ka murid-muridna ataupun ka muridna anu memang teu aya di tempat tersebut. Kanu goib lah istilahna. Teras diuningakeun ieu kudu disampaikeun deui ka umat seperti kitu kan seperti ini. Itu berbentuk tulisan. Nah itulah hiji salah satu rupi-rupina para ulama dina tahamul hadis, penerimaan hadis. Si murid nampi ti guru teh memang bermacam-macam. Aya berbentuk wasiat nantinya. Aya berbentuk menak. Ya, sok disebut kaayaan wijdan. Menak. Menak kita buru-kuring yuk, tanpa nguping, tanpa aya bahasa ijajah. Nah itu tidak jadi masalah mere disebarkeun di kanu sanes ya. Sabab dina kaayaan tahamul tersebut teh memang aya ketentuan anu memang bahwa itu mesti disebarkan. Wasifatu rijal sareng ilmu ieu teh, ilmu hadis riwayah teh pikeun nguningakeun tentang sifat-sifat narijal. Sifat-sifat narijal, anu disebut rijal teh adalah baik sok disakumpul nama disebut sanad, namun masing-masingna disebut rijal. Sekalipun dirinya teh cenah saulun dina asbawain non min hadi dawin ador, sekalipun perempuan. Maka ketika ngebahasakeun rijal hadis non Siti Aisyah ya terjadi masalah seperti itu ya. Maka pikeun nganyakeun rijal hadis gitu cukup. Rijal hadis. Tina jihad naonana? Tina jihad jarhu wa ta'dilna. Oh ieu teh rijal yang menerima kayan hiji tatan hadis teh tukang usep gitu nya, tukang dahar di pasar kayak gitu, ataupun nyampaikeunana sok muka kopiah kan atanapi nyampaikeunana bari udud tah gitu seperti itu. Nah, itu dina tatanan jarhu. Aya dina tatanan ta'dil. Ieu adalah istilah para ulama netepkeun kana keadilanana seorang rijal teh ngabahasakeun ta'dil gitu nya, ta'dil. Makana datanglah kaayaan sapertos Imam Bukhari kitabna Tarihul Kabir ya. Atanapi Ibnu Hatim sok disebut ajar huwa ta'dil. Aya tentang rijal we kitu dicarioskeun. Terus lamun hayang jelas dipisahna kadang-kadang Imam Bukhari sok kamuat dina kitab Bukhari-na si anu mah memang adil tetapi talaranana kirang sae sapertos kitu aya nu kitunya nyarioskeun. Itu pikeun nganyakeun sifat-sifat rijal. Wa ghairu dalik jeung saliyana kabeh. Tos. Wa maudu sagarapanana ilmu hadis diroyah teh kana naon sih? Kana sanad sareng matan lah kitu nya. Tina jihad sanadna sahih, teras matana sahih sapertos kitu. Tetapi tina jihad sanadna sareng matana hasan jeung saupamana wanawi dalik ya termasuk berenang lamun secara garis gede nama sahih hasan sareng doi. Wasamrohna ma'rifatul hadis anu sahih. Jadi buahna memahami kana ilmu hadis ieu teh pikeun nganyahokeun hadis-hadis anu sahih. Bedakeun tina hadis-hadis anu doi. Terus yang pertama ngarang kana ieu kitab
nyata Syekh Qodi Abu Muhammad Al Hasan bin Abdullah bin Abdurrahman Aromahur Muji. Romahur Muji teh Ka pabuis banget di mana? Harum. arah rese. Bab ngaran daerah itu Romahur Muji teh. Nisbat ngaran daerah. Kela aja. Najos. Karena kami pedakan ini orang ulama ya Rohmah urut muji. Nami negeri di mana lu teh? Nya negeri Najawastan. Tinggal mana? Balkan. Di Timur Tengah ya karena di Timur Tengah. Bukan. Soviet. Cisera. Sama hadis Bukhari kan Bukhara kan Soviet Rusia. Mana aya tanah tungtungna mah tatan gitu. Nah dekade eta teh cenah sabada tahun 1000-an leuwih. Ngangit eta teh gitu nya, ngangit kekayaan ilmu mustalah teh sabada penyusun hadis yang disebutkan mustahroz dari mulai Imam Bukhari, Imam Muslim, Ibnu Majah dan lain sebagainya. Aya bahasa-bahasa yang berputar di dinya teh. Ya bahasa hasan, ya bahasa dhaif dan lain sebagainya seperti itu. Binami wasmuhu nami nakayan ilmu hadis diroyah sok disebut mustalahul hadis. Nah bahasa nanti adalah mustalah, atau ingat mereka istilah-istilah orang-orang muhadisin. Ya. Maka jadilah hiji ilmu sok disebut ilmu mustalah hadis atau ilmu hadis diroyah. Sumber pengambilanana istimdaduhu. Wa istimdaduhu sumber pengambilanana sampai tercetaklah kaya ilmu mustalah adalah minta tabui ahwal ruwat til hadis. Kuminang terjadi nak kan gitu ya. Kuminang terjadi nak kelakuan perawi hadis. Nah bahasakan seperti itu. Ya seperti ilmu mustalah fikih kan itu ya. Karena minang terjadi seperti ayat bahasa alal asoh, terus ayana ilmu orang-orang ulama-ulama fikih, ulama-ulama ilmu fikih sok bahasakan dengan kata rumus kan gitunya, mimro, baja dan lain sebagainya. Kalau baja bedog. Ayam mimro. Ya, ya. Hah? Kita biarin, mantek temannya berubah aja namanya. Wakuluja, bah, yudiju. Kata tadi eta. Koplam Lagi teman risiko itu. Ayam mimro ge ayam mim make makro gitu, make alif kan intinya. Rumusna ka mana dicarioskeun, nah itu bagian-bagian ilmu mustalah fikih. Intinya seperti kenapa nakbir kudu yan bagi, kenapa teu nakbir yuprohu kan seperti gitu. Anu eta teh biasa sanes introduksi muntennya mumpung ieu. Eta teh sanes di ieu Persia nih daerahna teh. Biasa diieukeun. Oh iya. Wilayah nate lebat ke wilayah Rostan, Persia. Cuma datangnya petilu. Rostan. Iya. Oh Persia ya? Persia lebat Iran. Turki. Iran. Wilayah Iran. Najd. Oh, pantas dari Najd. Lahir perkiraan tahun 265. 265. Betul bisa jadi Dia wafat imam dia nya. 360. Berarti ulama abad 4 sa generasi Qadi Abu Bakar Al-Bakilani. Wa hukmuhu teras hukumna ngaji ilmu mustalah fikih mustalah hadis adalah fardu ain keur kajalmi anu nyorangan anu minat beureunan erek memahami hadis ilmu hadis. Teras fardu kifayah cenah nalika nyeseuran meureun telah kudu kabengan beureunan ketika urang memahami kana turun kana ilmu hadis mah nyawayana we kudu nyaho kaayaan ilmu mustalah hadis. Nisbatna kana ilmu-ilmu sejen tabayun. Ya tina jihad merenang ningali karena maudu tadi nya sanad sareng matan tidak ada bersangkutan sareng ilmu anusan ya. Padahal toh tidak kenyataan nama dan namanya ilmu adalah yartabitu ba'dun bibadin kan gitu ya. Aya hubunganan ada kaitan tapi tina pandangan ulama tina sudut mana anu ngabahasakeun sampai beliau menetapkan bahwa ilmu ieu teh ketika dinisbatkeun ka sanes tidak ada kaitannya nya tabayun tadi. Mungkin dinisbatkeun kana garapan ilmu ieu nyata sanad sareng matan. Teras padluna kautamaanana min asrofil ulum sadayana ge asrofil ulum. Tauhid asrofil ulum, ilmu nahwu asrofil ulum. Intina naon iklan kitu nya. Ada pepatah mengatakan at-tabib lam yatasib bidawaihi lam yunfa'u teh kan gitu. Ketika kaayaan dokter teu ngiklankeun kaayaan obatna moal laku kan seperti itu. Saku genah. Kita
teh udah kopes mah wae beli. Mewah cenah. Udah mah mewah. Karena naon cenah. Sadenya renggung. Sampai ka Bisa bisa nganyahokeun hadis anu makruh Ya Araban nih. bisa diterima jeung anu mardud sareng bisa ditolak. Masalah nama tentang kudiah hartosna kasimpulan kapisulan nganyimpulkeun kana kitab hadis ya hadis sahih ya hadis dhaif dan lain sebagainya. Kamu tos rasa bagus tos atau ada intras. Tapi oleh hadis riwayat. Wabah. Alhamdulillah, atur nuhun jangan kitu tanya.